na bagbagan karita pawayaman. Ano isang panagaling karikang basan? Pada mapakas, pada gadap na. Ang pada mapakay, karita na yung jimjaman mo. Tunga jaman na nila. Abah pangharap na abah. Beda halang cin cerita geslila tenon pon wayang meureun abah. Abah geslila tenon ten wayang bah. Sarwa hideungna ari karep jeung kahayang sok rajin beda-beda. Nanging nu penting ieu. Seni panalangan tetep nganjer ajeg dina anjeun ka diwangan. Sasmita kalayan simul guaran jaman jiwari. Anu loyo sarang pangcen manusia, wirih manusia diwajibkan pikeun tapakur, tadakur lantas syakur ka kersa Gusti. Margi lalampahan pawayangan salah sawios media para wali kapungkur pikeun nyebarkeun agama Islam ngaliwatan gambaran rentawi salah sarang bener.